Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal yastawil 'alimun wa la ya'lamun. Wa qala aidan wa idza dana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adabi lasyadid. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqrimul ulama fa innahum indallahi qurama'i makrumun. Al-hadis. Alhamdulillah, puja sinarang pujina urang panjatkeun ka Allah, kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala anu manakalayan kersana mantena, izin ti mantena, ridho ti mantena, iradah ti mantena, qudrat ti mantena, takdir sareng nasib ti mantena. Urang sadaya masih keneh tiasa kempel ngariung di tempat sejak taklim, sejak milari ilmu, sejak milari karidoan Allah, sejak milarian karidoan ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sejak milari karidoan ti nu janten guru-guru, sejak milari karidoan nu janten sepuh-sepuh anu parantos ngantunkeun. Mudah-mudahan di amal hade anu rutin urang dilakukeun, diamalkeun, diwujudkeun dina ayeuna sing dijantenkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala wasilah disalametkeun anak urang dina sakaratul maut, amin, dalam barzahna oge di yaumil ba'sina, oge di yaumil kiamahna, dugikeun ka asup surgana Allah Subhanahu wa ta'ala, amin ya Allah. Kitu heula hormat sinareng salam mugia dilimpahkeun digolentorkeun ka junjungan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para sahabat, ka para tabi'in, ka para tabi'ina, ka sadaya sepuh-sepuh urang sadaya umkum, ka jami'il muslimin muslimat mukminin mukminat tiwetan kulon kaler kidulna. Mudah-mudahan sadayana hirupna bohna maosna sing aya dina limpahan rahmat sareng pangampuran Allah Subhanahu wa ta'ala. Sareng naon wae rupi anu nembe dibacakeun ku urang anu mangrupakeun aosan sholawat sareng hadiah dina pada pahalana sing uih ka urang sadaya nu macana, oge sing diberikeun ka sadaya jami'il muslimin muslimat mukminin mukminat tanpa mengurangi sekecil apapun ganjaran anu nembe dikirimkeun. Jadi kitu kauntunganana urang reriungan jeung ahli ilmu, reriunganana urang jeung jalmi anu resep kana ilmu, reriungan jeung jalma anu resep kana milari ilmu. Di antawisna naon diduakeun sok sanaos lain dulur lain baraya insyaallah kaduakeun. Ya, sok sanaos teu apal teu naon wae teu insyaallah kaduakeun. Jeung di antarana kauntunganana jalmi anu reriungan dina kahadean dina teu bisa hadirna, misalkeun eta mah ku gering atanapi ku aya kasibukan atanapi aya karapat nu sanes misalkeun, mangka ditulis pahalana mah anggar sok sanajan jalmina teu hadir ka majelis ilmu, sok sanaas dan jalmana teu hadir ka majelis ilmu. Contoh misalkeun urang teh biasa unggal malam Senin teh sok pangaosan di Masjid Al-Ikhlas, sekali-kali urang gering misalkeun teu damang sehingga urang teu tiasa hadir, tah ku malaikat mah ditulis si jalma ieu teh lain keur gering tapi keur ngaji di Masjid Al-Ikhlas gitu. Tuktabu lil maridi kama yaf'alu bihi fi sihatihi, dituliskan bagi seorang anu jelema anu kering
naon amal anu dilakukan ketika sehatna. Lamun keur sehatna osok ngaji, osok berjamaah, osok thalabul ilmi, osok zikir, sok wiridan, maka di mana gering udur teu kalakonan, teu kagawean eta pagawean rutin teh maka ditulis hal seperti kitu. Sok sanajan urang keur ngahariring di kamar mulia ngararasakeun panyakit ditulis mah ku Allah Subhanahu wa taala ieu jelema teh keur ngaji. Ieu jelema teh keur berjamaah tah kitu kalau di mana-mana. Nya. Dan jangan di antara kemurahan Allah pancek tadi dituliskeun ka jalma nu keur geuring sakumaha pagawean manehanana keur cageurna. Di antara kahebatan Allah maha asihna Allah ka jalma anu sok maksiat oge teu dituliskeun. Misalkeun nya misalkeun nu sok heureuyan geus maksiat mah henteu lah. Nu sok heureuyan keur sehatna teh sok laju TV, sok laju sinetron, sok main game, sok musik, sok nanti nyong manuk, gaweanna teh misalkeun ieu nyong manuk, terus di nyong japati, musik, jeung jabana gering tah, gering, moal dituliskeun keur musik moal justru maha asihna Allah. Moal ari tenang, moal dituliskeun sugan ieu jeung keur ngahariring di kamar biasana si eta teh unggal poe oge jam 8 jam 8 sok ngamandian manuk dituliskeun ku Allah taala teh sok ngamandian manuk moal kitu nya dituliskeun soteh kahadeanana dituliskeun kitu. Nah nya kan pada ari jalma anu tara nyieun ibadah dina kesehatna dina gerindangan saukur istirahat dina dosa unggul. Istirahat dina dosa unggul ari kahadean teu nambahan. Beda jeung tadina kesehatna sok nyieun kahadean sok ibadah dina kegeringan ge dituliskeun kahadeanna rutinitas manehana teh dituliskeun. Bagi jalma anu tara migawe ibadah nya moal ditulis dengan saukur libur dina dosa unggul eta oge lamun narima ari aral-aral mah sarurwakeun eta namahan dosa ari aral. Amin ya, mudah-mudahan urang sadayana sing kalebetkeun di antawisna jalma-jalma istiqomah milarikana ilmu duwikeun ka maot. Amin. Wa qala nabiyyu alaihi salatu wassalam neraskeun hanca ke alunggulanana ilmu. Bidawuh Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama badan minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bihi kana afdalu min ayyusalliya al-baraka'atin tatawwu'an. Bidawuh Gusti Rasulullah, bidawuh teh sabda Kanjeng Nabi, barang siapa orang yang mempelajari satu bab, barang siapa orang yang mempelajari satu bab ilmu, mempelajari satu bab naon eta mah misalkeun Senin kamari teh ngabahas bab puasa, Senin kamari deui ngabahas bab wudu, bab satu bab ilmu minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bihi, diamalkeun ataupun tidak diamalkeun ataupun teu rek diamalkeun atawa henteu pokona mah diajar. Da judul lagi keur diajar nya judul lagi diajar mah rek diamalkeun atawa henteu. Nah itu kana afdalu min ayyusolli al-barakaatin, lebih baik, lebih bagus, lebih afdal daripada salat 1000 sunat, daripada sholat sunat 1000 rakaat. Nah, mempelajari satu bab ilmu lebih utama daripada melakukan sholat sunat 1000 rakaat. Senada sareng dawuhan Imam Syafi'i, ta'alamu man ta'alama baba minal ilmi ya'malu bihi aw lam ya'mal bihi kana mustahabbi min ayyusalli al-barakatin. Cek Imam Syafi'i, barang siapa yang mempelajari satu bab ilmu lebih aku sukai
daripada sholat sunat 1000 rakaat. Urang sholat sunat 1000 rakaat mana horeng mampu urang mah. Dalam sejarah anu tertulis bahwasanya jalmi anu kuat sholat tahajud na 1000 rakaat adalah Rodiyatul Adawiyah. Rodiyatul Adawiyah hiji wali awewe, walina ti bangsa awewe anu aya di negara Mesir. Eta Rodiyatul Adawiyah sawengi 1000 rakaat netepan sunnah teh. Pertama ngaladenan heula janten salaki akang aya priyogi teu ka abi, dangdan heula. Dangdan nya. Datangan salakin akang aya priyogi teu ka abi. Bilih aya priyogi mangga, lamun teu aya priyogi abi bade ibadah. Nya. Cek salakina teh ada wiha abi mah, we aya mah penting aya mah nuju teu perlu sok disirek ibadah mah. Ngedok lo ke sholat nabi ke subuh 1000 rakaat kayak abi wae oge nya ngajaran gitu nya sholat kangurung 1000 rakaat 100 rakaat dina sawengi beres-beres jam 3 peuting beres-beres jam 3 peuting huay eta geus calang abdi ka Daniel begitu sum tahim setengah 4 teu kuat tunulep sare udang jam jika yang sholat sunat eta yang ngajaran sholat rakaat eta teh dia ditabuh 10 karek beres tabuh 3 janari karek beres sakitu 100 rakaat sakali-kalina saumur hirup bari jeung eta teh ninggalkeun sholat subuh nya teu kahaja da saking capek teh ya oh ternyata emang anugerah perkara kitu teu bisa diusahakeun teu bisa istinuing eta mah anu bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un eta mah istuning anugerah atau nabi khawaripunil adat karomah para wali anu bisa ngalipet kana waktu gitu karomah para wali di antara kalimah wali karomah wali teh lain ngan saur bisa ngalipet kana tempat ngalipet bumi hungkul waktu ge bisa dilipet di urang maka rasana teh 1 menit cek manehna mah 10 menit cek manehna mah bisa jadi sabulan. Teu aneh lamun aya wali nepikeun ka salat nepikeun ka sapeuting namatkeun Quran 12.000 hatam Quran bayangkeun sapeuting 12.000 hatam Quran. Cek ilmu syariat hatam Quran paling keblok adalah sabulan sakali paling mejeuna nyaeta saminggu sakali hatam Quran teh paling getol 3 poe sakali maca Quran teh hatam teh paling itu tingkatan eta nya syariat ieu sapeuting 12.000 hatam Quran kok bisanya bisa dari bisa ngalipet waktu di eta di antara keramatna para wali itu gitu deui kana ieu pembahasan nya jadi urang membujeng-bujeng netepan 1000 rakaat 2 rakaat wae oge semoga sakitu ge menang maksakeun ku daek lagi geus syukur nya kudu geus syukur eta teh leuwih afdol ta urang mah nonton migawe netepan 1000 rakaat mah di mana horeng nya jauh dianggang ka langit antos urang mah sok sanaos teu tiasa urang midamel salat sunat 1000 rakaat tetep urang keutamaanna mah menang mana nyata ngabahas satu bab dari ilmu tak ieu teh nuduhkeun bahwasanya nyana ilmu adalah lebih mulia pangmulia-muliana jauharna ibadah nya sugan aya hadis nuterangkeun salat sunat 2 rakaat lebih utama daripada diajar ngaji sajam teu aya oge sabalikna mempelajari satu bab ilmu lebih aku sukai daripada salat sunat berkata ieu teh menunjukkan betapa muliana ilmu daripada ibadah meskipun daek teu daek kudu nu ngaranna ibadah kudu beserta ilmu nya dia kitab Subhat diterangkeun wa kullu man ya'malu bihi wa kullu man ya'malu bihi wa kullu man
budu bi malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Cenah nya kita coba diterangkan siksa hajar anu beribadah tanpa ilmu sudah dipastikan amal nate ditolak teu diterima. Jelas eta mah urang selain memponis deui eta mah kan urusan narima henteu kana ibadah mah urang teu apa ibadah Allah nu nyaho tapi bisa dikanyahokeun di mana amal urang teu ditarima ku Allah cirina di mana amal urang ibadah urang tanpa ilmu salat ngan saukur milu dijungka kalipna hukum milu batur sujud milu sujud batur ruku milu ruku naon sababna kudu ruku teh nyaho urang mah cek ustad gitu pipilueun we dewek mah cenah misalkeun ta eta teh tanpa ilmu urang tanpa ilmu nya minimal urang mah nyaho aya tulang nyaho bahwa salat teh kudu kieu lain ngan sakur tuturut munding sakur tuturut munding nyaho bahwa salat teh kudu kieu tak kitu la budal minal ibadah mah ini sababna ari ilmu teh lir diibaratkeun ilmu ibaratkeun ruh ari amal lir diibaratkeun jasadna lamun jasad tanpa ruh hirup moal mayit teh ngaranna da geus moal hirup jasad tanpa ruh mah disebut nage lain Ridwan deui tapi mayit si Ridwan nama da geus eueuh aya oge mayit si Ridwan tapi ruh tanpa jasad bisa kena hirup bisa ruh tanpa jasad bisa kena hirup itu amal lir diibaratkeun buahna lamun teh dina tatangkalan ilmu lir diibaratkeun tatangkalanna nya lamun teh tangkal tanpa buah bisa kena hirup ya bisa tapi buah tanpa aya pohon mana moal mungkin aya buah ujug-ujug buah eueuh tangkalna tak kitu ibaratna. Jadi seksanajan emang nya ilmu jeung di antarana sababna ilmu lebih halus daripada amal sabab ilmu mah sifat Allah amal mah sifat makhluk ilmu sifat khaliq amal sifat makhluk aya sugan sifat Allah Subhanahu wa taala di antara asmaul husna amal al-amal anu loba amalna teu aya ge alim atawa ilmu sifat Allah mah ilmu teu aya sifat Allah amal sabab amal mah sifat makhluk sifat urang tuh keunggulan anak ilmu meskipun tidak dapat daek nu ngaranna urang beramal kudu jeung ilmu nya kudu jeung ilmu bukan berarti urang teh kudu ngaji we hungkul ngamalkeun teh bukan perkadinya lain nya sanes dicarioskeun ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma min alimin la ya'malu bi ilmihi illa naza'allahu ruhahu ala ghairi syahadah ancaman ti Allah taala ka jalma anu boga ilmu ya ma min alimin teu aya dari seorang yang alim bisa ustad bisa kiai bisa ulama bisa ajengan ya ancamannya bagi jalma-jalma nu kararitu la ya'malu bi ilmihi anu teu ngamalkeun kana ilmuna ongkoh jelema teh ngarti tapi teu ngamalkeun kana ilmuna diancam ku Allah taala illa naza'allahu ruhahu ala ghairi syahadah kecuali Allah taala bakal ngadudut mocot ngalepaskeun rohna alias maot teh ala ghairi syahadah teu mawa syahadat ancamanana untung aya jadi jelema bodoh henteu kitu oge henteu pilihan halus duanana ge jadi jelema bodoh teu daek ngaji jadi jelema ngarti teu daek ngamalkeun duanana ge goreng
Kan sakitu urang mah kebalikanna. Sok we asa bisi ngaraji mengaji urang mah can kudu bisa ngamalkeun. Nu aya ge can bisa ngamalkeun. Ayeuna kari-kari nambahan deui ilmu. Beki loba wae meureun can bisa nu diamalkeun teh. Eta juga nu bener eta teh tikuan setan kade ulah diguru eta jalan ngomong gitu. Jeung we saya kadi kudu bisa ngaji mah urang mah nu aya ge can bisa ngamalkeun. Kemudian dalam ngaji urang nambahan deui ilmu atuh beuki nambahan PR teh. Lain kitu lain pengertianna urang berusaha ngamalkeun sambil ngaji gitu. Orang sok itu kan urang mah ternyata mah emang alasan jalma nu ngaji. Bukan nama ting naon eta mah. Jadi di samping orang dina pada ngamalkeun teh, dina ngaji teh tapi bareng jeung diamalkeun. Lamun jalma ngarti kana ilmu teu daek ngamalkeunna diancam ku Allah Subhanahu wa taala paeh suul khotimah tanpa mawa syahadat naudzubillah summa naudzubillah. Mata ulah GR tinggi di jalma ngarti ulah GR tinggi di ustaz di kiai ulah asapang solehna justru kudu boga rasa bahwa jemaah teh leuwih mulia daripada manehanana gitu. Sebab naon jemaah mah bodoh ge da teu boga ilmu, bodoh ge teu ibadah ge maksiat ge da emang teu boga ilmuna. Ari kiai mah maksiat ge jeung ilmuna justru leuwih cilaka pan gitu. Ya. Mansuro kamarna wanadahu munadun minas sama tuluy bakal aya magero di langit ketika dicabut ruhna. Ya fajir, hei jalma lacur, hei jalma lacut, cenah kitu. Bakal aya ngondang di arah langit ketika dicabut hasratud dunya wal akhirah. Jalma anu kacida rugi di dunia jeung di akhiratna maneh. Wa an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu diriwayatkeun ti Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami cek Sayyidina Umar, kami ngadangu Gusti Rasulullah nyarios. Ya kieu. Cek Kanjeng Nabi, annal alima idza lam ya'mal bi ilmihi la'anahu ilmu min jawfihi wa yal'anuhu kullu syai'in tuli'at alaihi syamsu wa tuktabul hafadah kullu yaumin khatman ala sahibatihi. Cek Kanjeng Nabi sanya jalma ngarti jalma berilmu di mana-mana teu daek ngamalkeun kana ilmuna teu daek ngamalkeun kana ilmuna maka la'anahu Allahul ilmu maka si ilmu eta balik ngalaknat ka manehanana. Jadi terkadang ilmu teh bisa mawa manehanana kana kabeneran jadi panyaang manehanana. Terkadang di ilmu teh bisa malik ngalaknat ka ngabogaanana. Yo min jaufihi anu aya dina dadana anu aya dina hatena ilmu anu kumanehanana peroleh anu aya kateundeun nu diteundeun ku Allah taala dina hatena bakal malik ngalaknat ta ilmu teh ka eta jalma anu teu daek ngamalkeun ilmu. Nah mantakan kasadayana khusus kasim kuring ulah ngarasakeun ulah ngarumasak ngaji saeutik ulah ngarumasak ibadah anu sakiala kadang urang geus ngarumasakeun pangmulyana henteu geuningan aya di ancaman nu sejen khususna ka jalma anu berilmu ulah asapang solehna ulah asapang kasepna da geuning diancam seperti kieu. La'anahu ilmu teh ngalaknat anu aya dina hatena jeung delay ngan sakur ilmu hukul wa yal'anuhu kullu syai'in tuliat alaihi syamsu naon wae anu kacaangan ku panon poe milu ngalanat ta ka eta jalma milu ngalanat naon anu kacaangan ku panon poe ti mimiti batu cai tatangkalan kayu-kayuan taneuh jalma hewan anu aya di alam dunya anu kacaangan ku panon poe ngalaknat ka eta jalma. Dohiria maka tempona alim mamake sorban age badag ya
kopeahna bodas jalma-jalma pada cium tangan ka manehanana. Tapi dibalik itu semua geuning sahanunya geuning eta jalma teh ternyata dilaknat ku alam dunia. Ustaz cek manusia bisa jadi munggu Allah mah eta jalma teh garong gitu nya. Orang kan hubungan Ustaz gantengnya make kopeah we. Make ka pasar bo di Ustaz ganteng tah. Assalamualaikum. Nah. Sok rada gedean irung lepan urangnya. Aduh mata kula ieu teh mun ningali ka dieu mah nya. Mun ningali ka dieu ulah bunga-bunga teh ternyata ieu geuningan. Hiji jalma anu kasebutna mulia mumpung manusia ternyata belum tentu. Gitu. Kantinya orang pada tatangkalan ngalaknat ka manehanana batu-batu tanah anu ditincak manehanana ngalaknat ka manehanana. Waktu tabul hafadho kullu yaumin khatman ala sahibatihi ada intasnya. Dituliskeun dina setiap harina ka eta jalma nya kepastian di Lauhil Mahfuz ta ieu jalma teh cenanya ta ieu jalma teh anu jauh tina rahmat Allah. Bagi jalan berilmu atau tidak ngamalkeun kana ilmuna dituliskeun kitu ta ieu teh jalma teh anu jauh tina rahmat Allah. He jalma anu nganyia-nyiakeun kana hak gustina kana hak pangerana ditulis teh kitu tah di Lauhil Mahfuz teh. He jalma anu teu daek ngamalkeun kana ilmuna pikeun maneh laknat Allah. Pikeun maneh laknat Allah. Wa idza mata naza'allahu ruhu ala ghairi syahadah. Maka di mana paeh eta jalma dina kaayaan can tobat keneh wae maka dicabut ke dalam keadaan teu mawa syahadat naudzubillah summa naudzubillah. Jeung wa yahrumul mautu alal iman diharamkeun pikeun manehanana maut mawa iman. Maksudna haram ieu teh terancam kehalangan manehanana dina maut mawa iman. Matakan orang sing ngadoa minta ngadoa ka Allah, ya Allah Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah abdi nyuhunkeun ka Gusti nyuhun nyalindung ka Gusti tina ilmu anu teu manfaat. Maksudna teu manfaat kumaha anu teu diamalkeun. Urang ngadoa teh kitu, ya Allah abdi nyuhun ka Gusti nyalindung ka Gusti tina ilmu anu teu diamalkeun. Wa qalbin la yakhsha tina hate anu teu khusyuk, wa du'ain la yurfa tina doa anu teu diangkat ka langit. Da urang teh kudu jadi ulah ngaboga-boga masih kene urang kudu berupaya ngadoa ka Allah supaya urang teh dijadikeun jalma-jalma anu ngamalkeun kana ilmuna. Amin ya rabbal alamin gitu. Wa qala Nabi alaihi salatu wassalam jeung deui dawuh Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadi mah ancamannya ancaman jalma anu berilmu jeung teu daek ngamalkeun ilmu. An kade deui urang boga standar sorangan kade boga standar bahwa jelema anu ngamalkeun kana ilmuna teh anu boga barudak, anu boga pasantren, anu boga budak leutik ngawurukan eta belum tentu manfaat sabenerna begitu. Bisa jadi manehanana jiga lilin, kumaha si lilinnya angan batur manehanana sorangan teh. Nah, itu bisa jadi gitu. Manfaat ka batur tapi can bisa manfaat ka manehanana. Aya nu kitu pan rupa jalmi teh. Nya, kiai teh nya kitu sami aya nu kitu. Aya nu emang manfaat ka manehanana sorangan tapi can bisa dimanfaatkeun ku batur, aya nu kitu. Jadi rupi-rupi karakterna didamel ku Allah Subhanahu wa taala teh. Kitu cara mah nya geus aing mending teu neangan ilmu. Mending teu ngaji sakalian atuh kitu komo. Atuh kitu komo. Leuwih-leuwih salahna. Cacakan lain ngaji can puguh bisa ngamalkeun komo anu
teu ngaji gitu logikana. Jadi ulah dibalikeun kieu daripada orang boga ilmu diancam ku Allah seperti kitu mending teu ngaji sakalian atuh salah pamikiranna kudu kieu cacakan jalma anu ngaji wae ge ya urang musok ngaji wae ge can bisa ngamalkeun kana ilmuna komo deui anu teu ngaji gitu we. Itu jadi sok sanajan urang can bisa ngamalkeun kana ilmu tetep ngaji wani geder terus bisa jadi emang orang teu bisa dikamal-amal teu ieu itu heula nu itu can bisa nu ieu heula pan step by step jelema teh main langsung nya aya. Terakhir manzar aliman paka'anna mazaroni wa mahsafa aliman paka'anna masafahani wa manjalas aliman paka'anna majalasani Pedunya wa man jalasani pedunya adlastu ma'i yaumal qiyamah. Jeung deui pidawuh Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa zaro yang berziarah teh berkunjung aliman ka jalma alim. Eta mah ziarah jalma alim teh misalkan anu hirup keneh jalma alimna. Ya anu hirup keneh atawa jalma alimna ngajarahan teh kanu maot ya, jarah kanu hirup boh ata jarah kanu maot. Siapa yang jarah ka jalma alim kajan mengerti pakaan nama zarani maka siga-siga ziarah ka kami cek Kanjeng Nabi kitu fadilah nate keunggulan keutamaan nate urang pan hayang nyajiarah ka makam Kanjeng Nabi hayang urang aminnya sing aya nasib jeung nasib urang tiasa ziarah ka makam Kanjeng Nabi. Bahkan nama zarana maka eta teh saperti ziarah ka kami ayeuna ziarah ka makam Kanjeng Nabi akan berarti ongkos can berarti amal di ongkos. Dina kadituna ge urang sakit bobolok watak dosa pendang jeung Kanjeng Nabi jarah ka Kanjeng Nabi mana teuing urang weuh ka erana dina diri kaayaan ieu bobolok watak dosa tepang jeung Kanjeng Nabi nu sakitu suci tarek kumaha urang sigana teh urang mah lamun mikir teh mah geus muung we arasaan mah nya da izin ku Kanjeng Nabi ya. Soalna abi kantos gitu kamu bade haji karena suka bade haji nitipkeun teh kieu mun ka ziarah ka makam Rasul bejakeun salam ti abi nya ka Kanjeng Nabi kang dumikeun salam ka Kanjeng Nabi cek abi teh kitu. Dicanya carita singkat cerita anjeunna teh haji we nya ngahaji pas makam pas ziarah ka makam Gusti Rasul teu wani sama sakali eta mah izin ningali makam Kanjeng Nabi teh cacakan ku ningali makam lagi geus rumasa izin komode lamun aya Kanjeng Nabina lamun ningali Kanjeng Nabina gitu dugikeun ka teka ieu keun amanah ti abi teh teka sampaikeun kumaha cenah didugikeun teh ka Kanjeng Nabi salam ti abi izin hampura cenah hampura teh saking ku era ngalihkan kelakuan seorang anu kitu nya. Sing saraja manu ziarah ka jalma alim sarua wae jeung ziarah ka kami cek Kanjeng Nabi. Wa man sopaha aliman jeung sing saha jalma anu bersalaman jeung jalma alim eta teh pakaanna masopani siga-siga bersalaman jeung kami. Sasalaman jeung Kanjeng Nabi teh sarua jeung sasalaman jeung Kanjeng Nabi sabab sasalaman teh artina musofahah nya bahasa Arab nama musofahah bahasa Sunda nama sasalaman eta teh sunnah anu diturunkeun ku Kanjeng Nabi ka para sahabat sunnah anu diturunkeun ku para sahabat ka para tabi'in diturunkeun deui ku para tabi'in ka para tabi'in para tabi'in diturunkeun deui ka generasi ulama salaf
ti ulama salaf diturunkeun di ka generasi ulama khalaf, ti ulama khalaf diturunkeun di ka urang sadaya. Mantakan amun jalma ngaji teu boga ilmu eueuh jaminan meunang pahala ieu. Naon sababna ari jalma anu boga guru yakin guruna nepi ka guruna, guruna deui nepi ka guruna deui, guruna deui nepi ka guruna deui, guruna deui nepi ka guruna ka guruna ka guruna nepi ka para tabi'in tabi'in, nepi deui ka para tabi'in, nepi deui ka para sahabat sahabat nepi ka tabi'in. Itu jadi aya jaminan menang padilah hadis ieu. Sabab naon? Cek tadi kan barang siapa yang bersalaman jeung jalma alim sarua wae jeung sasalaman jeung Kanjeng Nabi sabab ti luhurna keneh maafai. Ari jalma anu guguruna ka Google atau nepi ka YouTube, pondok pesantren YouTubiah, al mazhab Googliyah. Rek kumaha nepina? Ya. Rek kumaha nepina ka ditu da mana? Teu boga guru. Ta etanya mentakan lain ulah halaja YouTube, lain ulah searching na Google, setidaknya kudu boga guru ngarah ka asupkeun fadilah ieu sasalaman jeung manehanana jeung guru anu diguruan ku urang terus nepi ka luhur silsilahna nyampe ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man jalasa aliman, jeung barang siapa yang duduk bersama orang alim, maka nama jalasani maka sarua wae, nah Sunda nama maka sami wae jeung diuk jeung kami di dunia keneh padilahna teh. Nah jadi itu sekaligus nerangkeun bahwa ahlul bait teh kabagi dua. Ahlul bait nya ahlul bait teh keluarga Nabi kabagi dua. Aya ahlul bait qarib, aya ahlul bait ba'id. Nya ahlul bait qarib deukeut anu ngawaris darah daging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti para habaib, para sajid, sajidah, syarifah dan sebagainya. Keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta teh disebutna ahlul bait qarib. Kayak aya deui nu kadua ahlul bait ba'id. Saha atuh ahlul bait nya eta jalma anu mewarisi ilmu jeung katakwaanna ti Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta disebutna ahlul bait ba'id. Secara nasab teu aya nasab, teu aya hubungan DNA jeung Rasulullah, teu aya hubungan daging, teu aya hubungan darah, tapi pakuat kait hatena ka Kanjeng Nabi, pakuat kait hatena ka duriyahna Kanjeng Nabi, ka para habaib, mika cinta ka para habaib, manehanana hatena takwa lahir batina, soleh lahir batina, boga guru. Ta eta disebutna ahlul bait ba'id, jalma anu kawaris ilmu jeung katakwaanna ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tage ahlul bait keneh eta geus sami. Ya, ahlul bait keneh. Wa man jalasani fid dunya ajlastuhu ma'i yaumal qiyamah. Barang siapa yang duduk bersamaku cek Kanjeng Nabi di dunia keneh, maka Allah Ta'ala bakal ngadiukeun eta jalma babarengan jeung kami dina poean kiamat. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan urang sadaya nu aya di masjid ieu sing dikempokeun deui. Amin. Ya babarengan di poe kiamat bareng jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah. Baca. Wa Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man zara aliman faqad zarani wa man zarani wajabat lahu syafaati. Jeung diriwayatkeun ti Anas bin Malik radhiyallahu anhu, cek Anas bin Malik sing saha jalma anu berziarah ka jalma alim
rek alimna hirup keneh atawa alimna atos maot eta teh sami wae jalma teh geus ziarah ka kami. Saminya kurang lebih ieu nama makna hadis nama. Jeung sing saha jalma anu ziarah ka kami wajibat lahu syafaati, wajib baginya mendapatkan syafaatku. Wajib bagi manehanana mendapatkan syafaatku. Kan kali maksudna wajib itu lain mayusabu ala fa'lihi wa yaqabu ala tarkihi. Sesuatu yang nanti dipigawe menang ganjaran ditinggalkan menang siksa lain. Maksudnya wajibat itu saking kuduna ya. Saking kuduna eta jalma teh menang syafaat Kanjeng Nabi lamun teh daek diuk daek ziarah ka jalma ani. Wa kana law bi kulli khutuwatin ajrun syahidin. Jang bukti pikeun eta jalma anu daek diuk bareng ziarah ka jalma alim dina setiap lengkahna, dina setiap langkah, dina setiap lengkah ajru syahidin ganjaran maut syahid. Dina setiap lengkahna menang pahala maut syahid. Wa Nabi Hurairah jeung diriwayatkeun di Abi Hurairah radhiyallahu anhu sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man zaro aliman doman lahu 'ala Allahil jannata. Sing saha jalma cek Kanjeng Nabi anu ziarah ka jalma alim maka bakal dikumpulkeun eta jalma di surga Allah. Wa Ali bin Abi Thalib diriwayatkan dari Ali bin Abi Thalib sing saha jalma Ali bin Abi Thalib nampi ti Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man zaru aliman ay fi qabrihi summa qara'a inda ayatin min kitabillahi ata'allahu ta'ala ba'da khutwatihi kusuran fil jannah wa kana law bi kulli harfin qara'ahu ala qabrihi qasrun fil jannah man dabaqada fi riyadhis shalihin. Cek Kanjeng Nabi kieu cek Sayyidina Ali nampi ti Kanjeng Nabi sing saha jalma anu ziarah ka jalma alim maksudna mah di dieu mah fi qabrihi di kuburna jalma alim eta mah jalma alim saha we saha pokona jalma alim atawa guru anu pernah ngajarkeun ka urang alim batasa pernah can urang ngajarahan guru anu geus maot anu manehanna pernah ngajarkeun urang alim batasa anu tanpa manehanna urang moal bisa maca da urang kacida joredarna urang mah nya kacida pisan joredarna padahal eta guru pertama eta nu benerna mah anu bener ikhlas ngajarkeun urang alim batasa nanti nol mula bi qabri summa qara'a inda ayatin tuluy di luhureun pakuburanana dibacakeun saayat ayat naon we tamarek Yasin rek Fatihah di antara ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala maka Allah taala bakal mere pahala ka eta jalma anu ziarah ka jalma alim teh bi ada di khutwatihi sabing bilangan lengkah nu dilengkahkeun anak kusuran hiji gedong bil jannati di surga satu langkah satu gedong nah eta teh jadi sabenerna mah di surga teh kapling teh masih kene kana rosong tah eta anu melakanana anu ngabangun gedongna naon sahanya urang saha pegawena di dituna aya malaikat anu ngabangun engke imah urang di surga teh lamun urang eureun beramal hade di dunya nya itu ge eureun kitu lamun urang komo teu boga amal hade pisan di dunya ye beak we disiksa di neraka beak dosa arek ka surga pas begitu ka surga kosong ngolompong taneuh we hungkul
kumaha lamun kitu ieu mah cek anekdotna ieu mah lamun kitu kumaha gitu can pernah nyieun amal hade pisan di alam dunia teh teu maca sadasan can pernah maca puluh acan misalkeun nya beak di neraka ya siksaanna teh geus beak masa siksaanna teh teu dikaluarkeun dicokel di neraka diasupkeun ka surga begitu ka surga sabab teu boga amal hade-hade acan imah aing mana taman aing mana keur kumaha. Nah jadi sebenarnya mah amal hade teh anu dipigawe ku urang teh ta eta engke teh hasil teh bakal kaalam engke di surga. Hiji lengkah anu dipake urang ziarah ka jalma alim satu gedung di surga. Fil jannati. Wa kana lahu bi kulli harfin qara'ahu ala qabri qusrun nya. Dina setiap huruf Quran anu dibaca dina luhureun pakuburan jalma alim bakal dibangunkeun gedong di surga. Mantahaba kada firyadis sholihin taimah tasing saja jalma anu lempang seperti kitu teh sarua wae jeung jalma anu non lempang dina palataran jalmi-jalmi soleh. Jadi yang tawisa gitu keutamaanna naon keutamaanna jalmi alim tombah ka jalmi alimna lah ulah ka jalmi alimna jalmi anu resep kana ka jalmi anu alim aya kisahna dina kita risalah Imam Qalyubi kitab Nawadir disebutkan aya hiji jalma rek disiksa tuluy teh terjadi disiksana teh ditanya ku malaikat ari maneh boga amal naon di alam dunya teh boga amal naon coba dia boga amal naon ari maneh resep ka ulama henteu cina aing mah resep ka ulama gedeg mah itu cek jelema eta atuh eta geus nyata maneh bisa selamat kitu ieu naon cek malaikat maneh resep ka ulama ge henteu ka ilmuna komo naon atuh maneh resepna naon maneh naon wae di alam dunya teh gitu urang ka ulama mah henteu resep gedeg moal aya ngan pada urang resep ka jalma anu mika resep ka ulama mah henteu tapi manehanana mika resep mika cinta ka jalma anu mika cinta ka ulama. Paham teh maksudna? Paham teh? Contoh, misalkan abi teh ulamana contohnya, abi teh ulamana tah dede teh ngewa ka abi teh. Tapi dede teh mika resep ka sidiki teh resep ka abi. Contohna dikit teh resep ka abi. Tah dede teh salamat ka si dede teh lain ku sabab nu sejen. Tapi ku sabab resep ka jalma anu resep ka ulama eta keutamaan anak komodi lamun mika resep ulama siap al babu sani fi fadilatillah ila illallah